Kala warga sadayana mangga urang lajeng deui batu rapat hali Fatihah. Naha nyaeta Fatihah, make disebut Fatihah. Fatihah teh tadinya upami ninggal karena tartibna disimpen Fatihah teh numutkeun tartibna da Al-Qur'an di payun anu pangpayunna luhur mah Iqra. Ayat hiji dugi ka ayat 5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Kalaya. Anu 5 teh upami disimpen Iqra pangpayunna teu tartib numutkeun para mufassirin numutkeun bali dituna para sahabat. Mau dipayunkeun aosan Fatihah. Tah eta teh sane ditingali dina asbabun nujulna. Nah, upami ningalkan asbabun nujul, sing goreng di Fatihah teh dilungsurkeun teh sateu acan aya naon-naon. Jadi Fatihah nujilat Fatihatul Kitab bima kata min kanjil tahtal ar tahtal aras. Jadi Fatihah teh nyebatkeun di aras dilungsurkeunana. Di bawah aras, di atas aras, atau napi di aras. Tapi yang menyebabkan Fatihah dilusurkan adalah di kota Makkah. Nah, kita panggitan disebat Fatihah nuka hiji panggitan orang ditinggal di natartibna. Pantes ya Fatihah. Anu hartosnya Fatihah itu bubuka. Fatihah itu bubuka, tina patah hayap tahu bubuka. Ini pemilik orang badena naon ngaos Fatihah itu awal orang ngaos pasti Fatihah. Bubuka iftitah ya iftitah pembukaan. Nah pangna disebab Fatihah teh hiji bubuka numutkeun dasar tartibna dina Al-Qur'an anu kurang diaos mung kade pangeten urang apal Fatihah ulah dugikeun ka tadi lepat aosan. Lepat aosan punten ya upami ku sim kuring kanggo para wargi ya sim kuring ngaos Bismillahirrahmanirrahim. Itu kalimat, kalimatna bismillah. Pan aosanana eta mah pangeten biasa. Aya nu qori, aya nu murattal. Asal ras bismillahirrahmanirrahim. Sami kene karaos. Tapi nirna padahal bacaan yang anu saya nama Bismillahirrahmanirrahim. Eta angsan kira ngerangkung tami contoh lah deui dina alhamdulillah. Ya seueur anu ngaos surat Fatihah utami dina alhamdulillah. Aya nu ngaos kieu asal leres ya. Contoh satacan leraskeun nami-nami Fatihah. Leuwih sidik eta Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asal leres pamun diauskeun ku qori mah. Tapi eta lepat, nah cenah make lepat. Alhamdu ulah diaos alhamdu. Numutkeun kaidah mah eta teh tawalud. Ari tawalud teh anakan. Alhamdu dupami diaos alhamdu bakal lamna teh disangkina aya hurupan a alhamdu itu teh sorobi manana aramukumna kumaca raosanana alhamdu teken alhamdulillahi rabbil namung teu kenging tanapus tanapus teh putus napas kanggo qori mah suwonor paranyang napas seseuna mah tanapus dewan juri mah harapaleun kanggo qori ahli-ahli mah harapaleun oh ieu sanaos suarana sae tapi tanapus tanapus teh ya dicontohkeun bismillahirrahmanirrahim asal larasnya padahal itu teh tanapus dina rohna Bismillahirrahmanirrahim. Tuh kan tanapus. Tapi teka tawis. Nah kukomu ku ahli kori mah teka tawis. Namun ahli-ahli mah pasti apal. Oh iya tanapus. Jali. Dina musabakoh mah lima. Lepat lah oke. Tanapus tekenging. Jadi saya. Tapi sih kan. Lepat tekan bet tadi teh ya. Alhamdulillahirrabbil. Al.
alamin. Itu contoh. Ar-Rahmanir-Rahim. Terserahlah itu ayatnya contohnya kayak orang lain yang ke. Para wargi sadayana, tadi disebut Fatihah. Nah, ada nami-nami Fatihah teh. Fatihah teh oke disebut umul kitab. Umul teh ibu. Ibu na indung na kitab teh aya dina Fatihah. Jadi indung na kitab teh aya dina Fatihah. Kitab naon nu aya bade kitab buku-buku marum, bade kitab hadis naon kitunya. Sadaya kitab biasa dilebetna bersumber dina Al-Qur'an. Kalebet ayeuna urang panginten apal kitab Zabur, kitab Injil, kitab Taurat, itu kan sadayana tilu dikumpul ke dina hiji, empat menjadi satu, opat jadi hiji. Al-Qur'an anu wahyu dipaparin ti Allah Subhanahu wa taala ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan disebutna Al-Qur'an naon istilahnya indung umul kitab teh sadaya kitab naon wae itu bersumber indungna kaluarna teh indungna tina Al-Qur'an moal aya hadis lamun teu aya Al-Qur'an moal aya naon kitab lamun teu aya Al-Qur'an jadi bersumber Fatihah disebut umul kitab teh listimaliha alal maqasidil asasiyah bil kitabil aziz. Hartosna nyakupan ngaliputan sadaya maksud anu aya dasarna tina Al-Qur'an hakikatna ti Allah anu aziz anu maha agung anu maha mulia itu eusining Al-Qur'an pangna disebat umul kitab indungna kitab atawa nu kahiji nu kadua piha as-sana'u 'alallah oge dina Al-Qur'an aya nu kasebat pujian sana aya nu kasebat pujian tapi urang tos aya kasebat pan alhamdulillah puji duh meni sae nya ngaosna saur anu dipuji alhamdulillah ya mudah-mudahan pangeten mung di dieu panten urang pan tiasa puji teh ya puji qodim alal qodim puji hadis alal hadis puji hadis alal qodim Allah muji ka manusia urang manusia muji ka Allah manusia muji ka papada manusia insyaallah cekap kulanya ge urang lajeng deui panginten masih patulah patali sareng eusining Fatihah nami-nami Fatihah tikawit Fatihah umul kitab insyaallah cekap kula panginten insyaallah diteraskeun dina acara salajengna. Assalamualaikum.